Bos Herman, kemana? Pulang lo, ilahi lo. Cece, maremaan. Hebat dagang wae maremaannya. Mingguan. Baru keburu teh anu digadil munding apa saha teh? Pasun arjan juga yang mending mah. Oh, ngawitan aku mah pang digadil teh. Ngawitan digawe kana kaburit atuh. Astagfirullah. Digawe di kaburit. Eta kaburit atuh mikir mending dar satau ge da mun boga pikiran. Digalaya teh sampaikan ka ya Allah teh. Ngabulu ku tadina nyambut. Nyambut, aya nyambut nganggeuskeun nya sok ya. Anggeuskeun meureun. Ah maklum meureunang. Nya dianggeuskeun tang kaburit. Tang kaburit teh meureun mikir mending ge da satau ge da meureun boga pikir. Dendam meureunnya. Dendam ya aya tang kaburit digawekeun nya ge kagieu teh capek. Tak punya salah deh, Ditenggar we. digalai deh lain tengah doi. Eta teh keur diiringkeun. Tungtun, Jebrot we. berarti tukang deh. Langsung maot teh Pak. Langsung terusnya maksa kedap lama dari gulai. Nah, Ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi. jadi dengar betul nomor kadenya udah adanya kumaha. Ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabbi. Bisa amakan deh si gulai mah. Jadi di Jagara teh aya nu digalai mundingnya. Ah ya sina kasih narja. Duwi ka maotna. Juga kamu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun karunya teh ngatunya. Atuh dah hari jama mau sok masing mending satu lagi boga pikir meureun. Datang kabut digawekeun hayu ngalawan kurpan aya nanang ge narik singkat teh berat meureun. Mending meureun boga pikir ya aing beda kapurit. Sampaikan meureun Ngamuk we nya, ya dendam we. dendam. Ah, gila-gila teh cenah aing. Ah, galai ku aing. Digalai we. Galai we galai. Ya Allah, anu ningali. Nah, ini ningali mudah-mudahan kena tuh. Oh, pada ningali.